tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng para mitra karangan Cileksa ayeuna nincak bagian ka 81. Mangga nyengakeun kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kocapkeun rukala balik deui ka tengah imah. Sanggeus ngagantungkeun lantera terus diuk deui sila dina urut tadi ari akiwanara keur ngelepus udud padudan. Hasilna meni mulak muput reungit nu barangeong. Pakunaon teh Ki? Hasilna meni bau kieu. Geus di kota mah ulah udud padudan lah. Sob loba rogo bodas teh ditu. Loba surut udud alus. Otak kieu rajigana teh. Rukala bari ngusapan irungna sigana mah baueun hasil padudan anu memang matak lieur kaambeuna bau kabina-bina sedengkeun akiwanara ukur seuri. Eh, muput reungit uyang. Mun teu kitu lilieu moal bisa sare. Lantaran reungit leuweung mah leuwih peureus nyocona. Komo ka urang kota moal burung napuk jiga sireum ngambeu gula. Serbung akiwanara niukeun hasil. Aku beki mulak kue lidinya ke remah imah naletik dipuput ku udun padudan segede perem pudak. Atu menipinuh sa imah ku hasep rukala ampir katur lengan. Waduh, tong udun daki dibawa ke kota jikana sabanung bakal tingkoloyong ya bau hasep rokok, bau pako. Paingan rengit kalabur da sienen bau hasep pako. Geski rengit agak dua. Huh, atu kene, urun udun nage. Ari cai geus asa kada wajan. Nah, itu dia dibawa kali ya, sekalian punya nih. Cek akiwanara bari mariman padudan. Hasip naradang urangan penyerebung siga kereta api, rukala narik napas bangun luhi. Can asap. Lantaran sini nge kelakap parem atu. Palingnya kudu sejam deui, kakara bisa asak. Mari kudu minum cai atah mamung. Pemong minum cai setengah asak mah. Sok tengena kena beteng. Jeng sok jeng jerihun deui. Punya kajun wayah nak. Wawakal disukuhan dulu lantaran cai nage cat asak. Tapi lamun ujang geus lapar, jungwe geura dahar. Aya keneh dahareun, lain sangu dahar nage. Di aki mah geus lila we sangu. Aya kejo gunung, tu aya keneh dina wadahna, paek nyokot ku sorangan da lain cema. Cek aki wanara bari nunjuk kana palanggar. Nu pinuh ku parabot butut di dinya aya boboko jeung tetenong bolong hiji. Pangagi, keun bae sangu gadunge lah dangina. Sangu gunung yang ngenah lah. Pokoknya mah. Asyam pun naon ge, lapar ya. Rukala bungahen terus nangtung kalayan temi cendai waku. Tului dahar sorangan di bandungan ku akiwanara bari imu. Kayan di luar beki poek langit tepati bengras mega bodas ngayang ngahalangan bentar. Atungan ukur hiji dua nuka temong teting karicup dina sela-sela mega. Kalong jeng lalai badot tingkalayang sakapun kadeng recet dina tanpa jambu batu. Dihana preang sora simet gadung jeng cari cangkas. Di kajauhan sok kadenge sora koreak patemalan jeng cing selegorna sora bagung. Malah sok aya orai sanca nu disada. Kadenge na mata kukurayun tingkarokok mata kelewang. Tapi pikeun akiwanara mah geus teu anehun tenang we jiga nate.
Gestesian ku sora-sora satu leweng kawan tugas puluhan tahun. Hirup di sisi leweng geledegan, nyaung-nyaung di puncak gunung nu jauh kaditu, jauh kadie. Dina kayaan titurukala jeng aki wanara geus ngajalem praksila bari nyang hareupan poci, nu dieusi ku cai ente. Katempona ngebul keneh dapubu, kakara menang ninyu, hareupeunana aya dua bekong cangkir awi nu dieusi ku cai ente. Hasilna meni nyerbung kacaangan kulantera. Rukala, aki tejan ngarti pisan kana lalakon ujang deh. Supaya teu loba teuing kapanasaran jeung caritakeun sakabeh lalakon ujang. Nu geus karana pansalida pisah jeung aki. Kumaha jeung naon nu geus karana pande? Lamun aki geus nyaho kana hal eta kang nu bakal gampang nangtukeun kahirupan nu sadulunya. Lantaran rencana nu geus diatur ku ujang teh moal bisa lancar. Lamun aki teu nyaho kana lalakon ujang nu salanggepna mah. Tah kitu maksud aki. Sok geura nyarita. Aki Wanara ngamimitian nyarita ayeuna mah katempo dari abatan tadi. Paroman ngagamarkeun panasaran pisan. Rukala rada kerung jeung reuwas ngadenge kitu teh lantaran loba pangalaman hirup. Anu papaling pang jeung amanat guruna, salah sahiji kasalahanna teh geus hianat ka babaturan. Apan pangnasileu nyai katewak teh hasil pagawean Rukala keneh, sasat dihajadi gubruskeun. Tapi Rukala geus nekad sakalian wae ka Aki Wanara rek ngabohong. Lalakon hirupna nu teu beres moal dibejakeun ka Aki Wanara. Pang Aki, sadaya ku abdi bade dipedar yeuh, memang lalakon abdi teu panjang. Rupa-rupa kajadian geus kaalaman. Nu amis, nu pait, nu peuheur jeung sajabana. Kabeh ngantai pasusul-susul. Tapi oya oge kasugemaanana lantaran abdi boga hiji pangalaman. Nu moal bisa dipobohokeun. Eta pangalaman lumangsung bisa gerak kidul. Nomakna, wah, tinjung kiring segede pasir. Sorana tinggeleger jiga gunung Batara Indra, kegurudug Batara Indra. Kieu lalakon eki? Kalayan teu panjang mikir derek-dek Rukala nyaritakeun lalakon. Kabeh dicaritakeun ti mimiti patelak jeung Aki Saruni tug nepi ka danget harita. Lalakona sawareh disimutan, sawareh dialuskeun, sawareh dibulak-balik pikeun nyimutan kasalahanana. Tapi Aki Wanara teu boga sangkaan naon-naon percaya bae kana caritaan Rukala. Katara meniungut-ungutan milureueus ka anak muridna, nu loba pangalaman sarta geus hasil nalukeun sagara kitu. Alus kalakuan teh. Aki mah satuju pisan memang kudu kitu jadi murid aki. Hanya ka hasilnya hebat ka dewa. Aduh teu rame hirup urang teh asa noge jang euy. Tapi geun bae dina hiji waktu geus sieuneun manehna. Sieun kolot dina panyara, kang du bakal usaha bikin mabut. Siga nu kalaman ku ujang, pan ujang yang ngerasa si. Tadi kudu bae di panyara malai. Cik Aki Wanara paramita, bakat kureus ngadenge lalakon na Rukala. Anu loba rupana jeung loba bahayana tapi bisa salam. Mohon kiru, moga-moga weh sileunya bisa kabur deui. Tapi hari nutkeun beja mah katembak panehna teh tangtuna awak ngecacad. Malamun cokor narengkon ki. Nggak bisa kena hirup gitu. Cik Rukala pura-pura karunya kasih leunyai. Padahal hati nama ngerasa pabur bisi si leunyai bener-bener bisa kabur tina panjang. Wah kun wae cacat mah. Pokoknya masa bebas wae cacatnya. Cacat gitu nanaon. Dia kudu salam bangunya. Lantaran loba dia ilmu. Apaan para jago bahu lagi. Tanah kehalangan ku cacat. Najan teboga suku gak bisa kena jadi jago. Kau mau ukur katemak suku man? Wah, naon hesen aduh. Aki Wanara si ganung ngerasa yakin yen silunyai bakal bisa kabur. Tapi Rukala mah teu boga harepan kitu. Malah mah sabalikna ngaduakeun. Sangkan silunyai tetep aya dina panyara. Mun bisa mah ulah bisa bebas deui sabab manehna ngarasa hariwang. Bisi silunyai menta bagian tina warisan bahwihara padahal nu diparebutkeun teh canpung. Moga-moga wae kitu ki, tapi ari ayeuna kada kumaha abdi teh. Ayeuna mah ngawe nyangakeun ka aki, aduh bade ngiring we kana parentah aki. Mandasarna kudu akur jeung kahayang abdi teh. Nu tadi geus diterangkeun ka aki, pokona meusian mah hayang kawin ka Nyi Randa nu beunghar. Da kitu kanggo abdi mah ki. Hehehe gampang euy. Ayeuna geura sare isukan kira-kira jam 11 urang di kota.
ngarah datang ke kota peti. Pegera saya ayah nama dia kudu ngomong wae. Sebab kabeh ge geus ka hati ku aki. Da aki ge tunduh ye. Mang aki da nya tu cape abdi teh. Jep di mah aki wanarate aya deui nu nyarita. Tuanana terus ngagoler di dinya keneh terus sarare bangun tumanina. Teboga kasieun padahal manurek sare teh dipepene ku sora sato-sato leubeun. Anu mata keung ting salegor ting galaur ting karoko jeung ting carula ting jarwi. Mata ketir komo mun ngadenge sora koreak jeung manuk jurigma. Meni asa sare dipangbuangan asa moal hirup deui. Tapi rukala jeung aki wanara kerekerek patemalan. Wanana teu ingeteun kana kaayaan di dinya, karasana teh aman bae. Teu boga kahariwang estu buleud kayakinan. Yen di dinya bakal salamet komo pikeun aki wanara mah da geus jadi da manukna, moal ngarasa sieun. Kacaturkeun isukna, sora manuk nu rupa-rupa teh meni receh. Dileuweung manuk teh leuwih loba atuh sora meni rame. Ditambah ku sora julang ting karoang. Ditema ku sora surili ting jareri. Panon poe geus rada luhur tapi hawa karasana tiis keneh. Harita rukala jeung aki wanara geus harudang, malah aki wanara geus mani. Ngan rukala henteu. Cukup ku si beungeut bae basana teh tiris keneh. Diisuk nepi ka waktu ini tiloba nu kacatur sabab waktuna ukur beaku ngobrol nu teu puguh. Dibarengan ku si Duru dihawu bari ngadaharan beuleum kuy kamayung. Kira-kira jam 11 beurang duanana geus sagedangan. Aki wanara geus saged initna teh teu tinggal ti itu padahal mah najan teu make itik jag-jag keneh sigana teh itik jimat. Hayu urang ini ujang geus bojohna yeuh. Tapi lumpangna ulah rusuh teuing ngarah teu babari capek. Lantaran kudu ngiri tanaga bisi ngiri tu kudu urang mangi tarung. Tarung saha ieu mah ulah mikiran tarung atuh. Mikiran mah awewe paling apaleun naon apalkeun jam pepewet aki mah. Sih, teu kitu ujang saha nu nyaho bakal mangi tarung. Lantaran ujang teh loba musuh. Ari urusan pepet mah aya di aki. Teu kudu loba pikiran nyu urang ngamintian maju. Ari mah kumaha ki? Cek rukala malik deinanya. Kenwaya anjab dagis budut. Mua guna di babawa gitu. Apa di kota gigis ayah ganti naleng? Ayo ini, ulah lupa ngomong. Ayo atuh, sok kaki dipayun. Oh ayo. Beradua nana arini. Dijajabkin ku sora manuk nu receh. Bari lumampah terukala ngomong dina hatena. Bakat ku ngerasa bunga. Lantaran maksud nages hasil si aki gis kabawa. Hahaha. Leres, aina mah nyisari titeh rana beunghar. Nu somong mah burung nyemah ka aing. Sebab peret si aki wanara teh mulai bebandinganna atuh. Aing geus apa kana siatna nu mujarab, sileugeuteureup ngaranna. Aduh, bagus atuh. Aing bakal tulus beunghar. Aing bakal tulus beunghar, aing moal kudu ngagarong deui. Warisan ge cukup. Warisan si wihara cukup keur aing hirup. Lantaran sok sanajan ku aing dipake poya-poya di monyah-monyah ge moal beak duit sakitu lobana. Kakayaan sakitu lobana. Rugi juru bro dipanto ngalaya di tengah imah. Udah beunghar kubana aing bakal jadi beunghar beunghar. Aing moal kudu ngagarong deui. Aing cukup kudunya barana. Mencapai nasi nyenya ini senang aing. Apaan hebring tete ngarana. Wah lobatin modal. Hehehe. Ya bagiakan diri kakang ni. Neng Gelis, Nis Hariti. Sakedeung di akang bakal ngalamar ka Neng Gelis. Nis Hariti bojo akang. Calon bojo akang. Neng Gelis kawanti-wanti enak kabina-bina. Hehehe. Maka jadi pemajikan akang. Mua bisa nolak, ini mah. Akang geus boga modal. Akang boga aki wanara. Mubaka nulungan akang. Anu sakti mandraguna, sakti manggulang-mangguling. Atuh cenah teu beunang. Ku jalan biasa, ku jalan lemes. Kitu, tangku. Yang bakal mukuntit ka akang. Bakal nyiclik. Cah ti tukangin akang. Hateru kala noroweco si Janu Gelo. Somong jeung takabur kawas nu ngarasa yakin.
Padahal mah para mitra teuing kumaha jadina, can bisa diramba. Jalan nu diliwatan beuki mundun, anu kamari disorang ngabari nanyak teh ayeuna mah nurungtung mundun. Uuruk kala meni nyorocot leumpangna teu bisa gancang bet eleh ku aki-aki.
Para anu mulia, teka caturkeun di jalana kira wanci Isa. Aki Wanara jeung Rukala geus tarpi ka Bandung malah harita teh geus asup ka Gang Leutik anu saterusna bakal ka imah Rukala. Tadi dieu imah abdi teh Ki, geus katempo geuning tuh, ceuk Rukala bari nunjuk. Tapi tetep lempang bangun tumanina. Uluh uluh. Mani carane om kieu euy sarua we jeung di imah ki aduh. Bedana teh ieu mah di jero kota, ari imah ki mah di jero leuweung. Sarua matakeuman sigana teh. Nyarita kituna teh Aki Wanara ngaraneg heula leumpangna. Terus neuteup ka imah nu katempona poek lantaran canyeungeut lampu. Sedeng kencaeunana benteng tembok anu luhur tukangeun aya tembok teh aya nu bangunan gede jeung luhur. Di sisi eta tembok aya susukan nu caina tara herang. Salila na kiruh wae. Ulah ka heureun Ki, yeuh urang ka jero heula, bisa nu nyahoeun ge. Eta bahaya, sok maju. Di maju, di maju, maju. Hayu atuh nya mudang teh heula. Aki mah resep keneh nyempuan ka aya di dieu, sigana mata resep. Teu beda jeung imah aki. Beda atuh. Imah abdi mah sagala aya di luarna goreng sote. Jero nama lengkap sarua jeung hotel. Dan geang Rukala leumpang teh heula dituturkeun ku Aki Wanara bari seuri. Telila geus aya hareupeun panto kolot terak berai muka panto. Sup Rukala ka jero terus ngahurungkeun lampu. Berai dirinya caang Aki Wanara terus asup. Sarta gek diuk dina porsi bari palhak polohok bangun kaget. Lantaran caritaan Rukala teh teu salah. Da pungguh dirinya mah parabot sagala aya matak betah jeung matak resep. Moal aya kakurangan. Waduh, waduh. Teteh bener. Dima ujang meni sagala aya itu aki mah kagara nyembo imah nu kieu. Na beunang mulian sae teh. Ujang atawa nulian meulina. Cek Aki Wanara bari musapan kursi. Hehe. Anehnya kini dia mah aya kursi, aya bufet. Aya lumari, aya ranjang jeung sagala aya di kawas dima aki. Yuk dina jojodog sare ngagoler napalupuh nu geus herang. Geus carang. Mata kulah bodoh ki di dieu mah moal burung geuna. Sagala aya anak ki perlu nyaho ieu teh lain meunang mulia abdi. Tapi barang warisan titinga ti sobat nu ngaran si Agun. Garong-garot urang kota nu salirana ngacoukeun ka ayan kota. Sababaraha taun ka tukang manehna maot. Alatan ditembak kun wajib. Saterusna teu kadengi debejana di harita si Agun teh aya wejana pisan. Kari imah ieu ayeuna jadi milik abdi, tak kitu riwayat nama. Sok linggih sing raos-raos bilih palai udud. Mangga kantunya nak. Tah dina meja numpuk. Ari abdi mah nyang heula ke, sabeut boga jongos kapaksa sagala kusorangan. Cek si Rukala. Kituna bari gada gidi leuleumpangan. Nyadiakeun nu rek dipigawe, rek ngasakeun dahareun keur nyuguhan Aki Wanara. Oh, bener ujang. Sigana betah aki teh di dieu mah lantaran kacidah heula bedana jeung kaayaan di leuweung. Pe ka tuh geurang ejo, aki geus hayang dahar ieu teh geus sabar deuleu. Temal Aki Wanara bari kop kana rokok nu geus aya dina meja pada nyuwun udud bangun nikmat. Panon peureum beunta ngararasakeun ngeunahna rokok bodas. Da puguh teu nitih sataun sakali manggih nu kitu teh. Sedengkeun Rukala para mitra teu nolih kana kacape. Terus asup ka dapur, gusrak misikan, gur ngahurungkeun kompor, terus masak tanginas naker. Teu aya nu kaku da geus apal kana pagawean kitu teh. Sakedapan mah jarempe nu kadenge ngantrong terangna sora parabot dapur. Nanakeun nu keur masak, di luar sora jangkrik meneting gareri. Sora gaang reang keneh ti kajauhan aya sora mobil nu kadenge. Atuh meni rancung-rancung we ceuli Aki Wanara teh hayang apal kana sorang. Tah. Sora mobil sigana teh meni waas di kota mah. Ganeng ku sora juri. Teriweuh ku sora careuh. Paingan barudak betah di kota aja eta we kieu meuleuh nya. Aki Wanara ngagerentes dina hatena. Bari tetep ngahancar rokok meni teu cukup ku sabatang terus disambung deui. Hasibna meni mulak harita teh. Para mitra anu mulia, sanggeus Rukala rengse masakna, terus saharita keneh dalaha. Tengulus heula mani da kaburu lapar. Ari Aki Wanara meningali mendaharna teh. Lantaran Rukala ngarti nyadiakeun deungeun sangu anu haripu jeungeuna. Ngarah Aki Wanara betaheun.
saja batik itu samuna leuleus sanggeus rengse dalahar. Duanana dariuk dina korsi di tengah imah. Kumaha betah Ki? Rukala ngamimitian deui nyarita bari udu. Hehehe, betah euy. Moal inget kalemura di kieu mah. Sigana betah di kota sabab sagala aya, sagala nyampa, sagala babari jeung sagala ngeunah. Tapi ari reungit mah sarua we nya euy. Sok naon mah bodo reungit ya? Balang siang reungit kota mah euy wanian. Moal sieun kuasa pudut teh. Cek Aki Wanara bari seuri. Ari panona teu weleh rarat-reret nempoan ka aya di dinya. Siga nu can seubeuh nempo ka aya di dinya. Wah, teu kudu mikiran leungit, teu moal mawa marawae. Marawae mere ieu. Syukur ari Aki betah di dieu mah, eta hiji tanda yen maksud abdi bakal laksana. Daina geus dahar, bari ngobrol ngadaguan tunuh. Urang badami deui nu asak. Kudu kumaha saterusna urang teh Ki? Naon heula nu kudu dipilampah? Lantaran abdi teh geus sayang buru-buru hasil. Hasil ngahiji laki rabi jeung misariti. Jana kaya teh nyarana anu beunghar urang kota. Ngarah miboga kakayaan harta bana warisan ti bawihara. Sabab lamun abdi beunghar aki ge kabawa beunghar. Lamun aki senang aki ge bakal amun abdi senang aki bakal senang. Tak itu tujuan abdi teh. Kumatak jeung kibatan ngobrolkeun untuk bubuh mah. Leuwih hade urang ngatur heula pagawean anu kudu dijalankeun ku urang Ki. Cing kumaha kira-kirana nu pantes? Sangkan ha naon teh? Oh, cina herang lobna beunang kitu maksud abdi teh. Ceuk rukala bangun teh sabar. Kumalayang dina pikiranana teu aya deui kajaba ti awewe anu kabeungharanana. Geus kagamar. Misariti rana beunghar teh paramitra keur mah rana-rana ngora atuh meni gogodeg Aki Wanara teh ngarasa kaget ku caritaan Rukala anu ngagamarkeun kasarakahan hirup maksakeun nasib nu can puguh karuhan tapi kulantaran geus nyebut sanggup najan berat sakumaha beratna ge Aki Wanara henteu nolak daek teu daek manehanna kudu ngajalankeun pancen anu harita para mitra sadaya dibikin ku si Rukala kamanehanna. Cieu jang Rukala. Lamun ujang geus bener-bener teu sabar. Hayu urang badami leuwih asak. Ngarah teu salah tingkah jeung teu salah jalan babahuna mah. Tujuan urang kudu hasil kalayan salamat pikeun ngahon dalah eta tujuan. Kudu asak heula nya mikir di ayeuna. Aina kieu jam. Aki hayang nyaho heula ka imah Nyi Sariti. Anu ku ujang geus diheroan. Mun geus nyaho aki rek nepungan ka Nyi Sariti. Sarta rek ngalamar ka anjeunna. Anu jam mah ulah wakaliu. Keun bae urang bereskeun ku aki sorangan. Saterusna, lamun Nyi Sariti geus narima kana lamaran aki, ujang kudu ka ditu babarengan jeung aki. Sarta lamaran nu ti heula teh urang asakeun bari sakalian ngabadikeun waktuna kawin tak kitu jeung aki mah pokona mah urang gancangkeun urang bereskeun lamun geus kawin pan beres eta rencana aki nu geus ngabaris dijalankeun dina waktu-waktu ayeuna tak kitu nu bakal dijalankeun ku aki teh kumaha kira-kirana ujang sadoyo atawa henteu kana rencana aki nu bieu nunggis digamarkan ku Aki satuju lah emang halus gitu geca Ki tapi sing emut Ki Nyi Sariti teh hara hese di deketanana hese diajak nyeritana dia linek tapi linghas apa sebut linek japati teh ya sigatnya linek di deketan kiber nah eta Ki anu jadi masalah nate tah kulantaran gitu omat udah lesot tidak jam pepewet Ki. Jadi maksud abdi teh supaya aki ngerahkeun jam pepewet. Ngarah hasil ku sakali, mun teu hasil aduh mata kaedah nanti. Nya ana duh kaedah nage. Bisa langlang linglung abdi teh Ki. Beurang peuting ka bieling, beurang ka picangcam peuting ka bieling. Ceuk paribasana. Naon teh peuting teu ngeunah sare, beurang teu ngeunah dahar. Dahar ge atuh ceuk paribasana. Padahal kejo asa
Tatal. Minum sok sanajan sirup asa tuak bari. Ya iya nu jadi masalah. Nu penting mah abdi mah hayang hasil sakali. Cek si Wurukala bari ngusapan dada. Kawas nu ngarasakeun jeung jengkel perawat. Ngasoheula.
Aki Wihara para mitra seolah-olah ditantang ku si Rukala. Aku harita Aki Wihara terus nyerita deh. Eta mah urusan Aki, kenapa ulah saya lembang? Mata kaki rek nepungan ge ngarah bisa nerapkeun jampe pamake. Nepakeun pelet ka si gelis. Kaeun ulah saya lembang soal eta mah. Tenang we tenang. Eta mah aya janjian paleungeun Aki, janji beres ya jaman nu penting. Kayanya urang mikir pirampaun saderusna. Di mana lamun lamaran Ujang geus ditadi mah? Hayang ira kawinna. Sok caritakeun lagi. Ami Aki meunang hiji kadang duan. Sangkan Aki bisa nangtukeun waktuna kawin sakaligus hidup. Ulah dilihat-lihat Aki, lamun isukan lamaran diterima. Bere waktu saminggu keur mikir. Da geus liwat saminggu urang kawin. Teu urang ramean pokona mah salamet we. Win anu penting mah. Di onang itu kudu loba asal aya naim. Sakit we anu cukup. Lantaran lamun loba teuing nu di onang mata kolok hejo. Jumolok duit, lebar bisi ngorotan. Tak itu kayang abdi mah, kade kudu jalankeun ku Aki. Jawab Rukala bari gutak gitak teu bisa cicing diukna. Kawas nu loba tumila, pikiran Rukala geus ngalayang deui ka Nisariti. Oh, gitu ge teu naon-naon. Tayna geura terangkeun carana nyepungan ka ditu. Nah kudu kumaha carana? Da Aki mah yakin moal bisa sorangan. Can apal kana kaayaan di kota. Tapi lamun geus asup ka bakalan ngaimana, Aki ge moal geumpeur, tangtu sagala rupa bakal beres. Tak itu orang jadi pikiran deh, kumaha carana? Cek Aki Wanara bangun seungah, gampang. Isukan urang hindik tadi tu jeung abdi. Mun abdi mah moal milu asup ka imahna, Ki. Rek ngadaguan di warung we bari jajan. Keun lah tenang, teu kudu bingung-bingung. Perkara itu mau babari asal tugas Aki kudu bener-bener dilaksanakeun. Lamaran kudu diterima ku Nisariti. Pokona mah abdi mau percaya sagemblengna ka Aki. Pikeun ngalaksanakeun tugas bari hasil kitu tah. Ulah tugas teu hasil mah keur naon euweuh hartina. Kacape-cape gawe ceuk Rukala. Bari nyeukeut ka Aki Wanara mani umut umutan. Kok wae kitu oge teu naon-naon. Pokona Aki mah sanggup ngajalankeun tugas. Wah, ya aduh, pilih kadar awal bisa ese. Pilih kadar awal bisa sigi, sana jam 100 ge. Ngaburung ngalut, ngantai hayang-hayang dikawin ke Ujang. Ngalut, ngantai hayang dikawin ke Ujang. Tapi ku malu pake aja pilih aku, belum pake baju jeng calon aki-aki deh. Narik pantas pake nurawin gitu. Mabals atuh oi. Aki rek nanyaan, bari kayaan pakaian aki kia. Bawa-bawa meren boga image. Sio nun ku aki deh gitu. Cing-cing pikiran ku mani hoi Rukala, ku ngakil-akil anak. Alah, udah selempang ki, di dia udah balok pakaian dia. Neng lomari, numpuk, kayak ngukum lagi ayah. Nah, pakaian biasa, najan pakaian kolot dia, loba. Selena komprang saten wari dekene. Totopong aralus kene. Kampret harade kene. Rumpah ayah, bakiak loba. Palas sepatu dia numpuk. Ah, makai kudu bingung. Asal Aki kudu daek mani make sabun ngarah awak rada seungit mah usah. Ulah baru cerih teuing atuh. Rukala seuri bari nunjuk kana lomari Aki Wanara kerung bari gogodeng. Waduh nyangka bau cerih ka Aki nya. Urang kitu si akunya. Aki mau ngaboy mani make kasai ku daun jambu. Ngaruru sok make lara kaduh. Budahna leuwih ti sabun. Ulah ngahina ka Aki teh jeuleuh. Apaan mata kawet umur di Aki maafi? Bisa miara awak? Karena eleh kurang kota nungedul. Ngedul mandi kawas Ujang. Ini ngisuk tadi, ngedukur sih bang, ngedungkul Ujang mah. Cek Aki Wanara para mitra. Hehehe. Udah tiris, udah kini itu mah. Ini baal karena awak, hawa nanti ispisan. Hari di dia mah cerak itu ki. Sok mandi meningusai. Komo hari tereh kawin atau. Sepoe 7 kali mani sabuna ge beak hiji sakali mani pirah ku awak teh seungit. Oh syukur atuh kudu kitu rek dikawinkeun mah. Tapi Aki teh asa diingetan yeuh hareudang yeuh hayang mani. Kudu di mana ari mani uja? Keun wae da geus beres bada mima urang mani wae heula. Yeuh tuturkeun abdi Aki yeuh. Urang jejapkeun ka kamar mani. Kudu jauh di rumah mani ge da aya sumur jeung bak. Jadi aya manina yeuh. Rukala para mitra terus nangtung. Sarta ngaleos ka kamar mani dituturkeun ku Aki Wanara.
Disitu terus dua nana gemarani Rukala jeung Aki Wanara teu ngaromong deung. Saberes mani terus wae bare sarare. Aki Wanara sarena di kamar urut sileung. Kocapkeun deui di imah Nyi Sariti harita teh kira wanci haneut moyang. Panon poe cahayana mah tak seger kekembangan keur sumedeng mangka. Kukupu jeung Bang Barating keleper ngurilingan kemang. Sakapeun sok arintip bangun salse terus pindah deui ka nu sejen. Ari dihanap sakumaha biasa sok loba manuk galejera nu tinggal aclong. Nyangan hakaneun bari recet di sarada. Dina kaayaan kitu diimai jeung Nyi Sariti kacida bungahna. Malah unggal poe ge kitu gawena suka bungah duanana. Duaan senang-senang di imah gedong sabab dahareun sagala aya. Duit loba keneh sedengkeun pagawean bahwihara jeung sagarupana urusan dagang. Ayeuna mah dijalankeun ku pamujali. Mujagana bakal dipercayakeun ka Nyi Sariti, lamun Nyi Sariti geus tetep pisan hatena. Para wargi anu mulia. Harita diimai jeung Nyi Sariti keur dariuh dina teras hareup, malah mah teu dina korsi. Duanana para mitra bangun salse diuk bari nyanghunyar lamat. Moyan bari neuteup kekembangan estu senang pisan. Ma, abdi teu ngalawang nyisok mikir mikiran pilampahin saterusna. Na kudu kumaha lamun geus kieu abdi teh. Da moal nyar cicing wae mah da sanajan sagala loba oge. Ari dikeureuyeuh unggal poe mah tangtu beak. Sedengkeun ari usaha henteu kudu kumaha tu abdi teh mah. Cing atuh abdi pasihan bongbolongan. Nyi Sariti ngamimitian nyarita. Tapi panonna mah neuteup kana kukupu nu keur enteup dina kemang eros. Nyarita siga nu kurang daria. Ah, nyampe kudu bingung apa hidup teh kungsi sakola luhur. Mangga mah tamat jeung kaasup anu pinter piraku teu bisa mikiran ke jalanan hiru. Batur mah bingung sote teu aya modal, teu aya garapeun. Ari hidup mah sagarupa geus nyampak nganti ngangola. Tapi teu kudu mikiran hal eta ayeuna mah ceuk mamah. Tenangkeun heula pikiran. Tangke lamun geus sagala rupa tentrem kakara mikiran usaha. Jeung deui apan urusan usaha teu tinggal bahwihara mah. Ayeuna ge nuju digarap ku pamujali. Percayakeun ka anjeunna da eta ge sasat kolot hidup keneh. Tah lamun hidup geus teteg hate kakara ngajalankeun usaha. Da saur pamujali oge. Engkena marek dipasrahkeun ka hidup cenah usaha teh kitu. Jawab diimai Daria Naker. Bubuhan kau kamari kungsi badami letih jeung pamujali anu ngabahas perkara eta. Punya kitu emak ka harti atuh mun kitu manya. Tapi abdi masok emut kana harta bana si abah. Moal di kampung na kumaha urusanana. Mangkana teu acan terang abdi mangan saukur si abah mah. Anu saur si abah mah taroskeun ka pawadria da sagarupana diatur ku anjeunna. Dari susurat tanah masa dan getos ayah di abdi. Kumaha ari ayah tanya manya. Nyi Sariti teu weleh tatanya bet bingung geuninganan. Bari mah warisan lobana teu kabilang lantaran can ngarti kana urusan harta bana. Datang dage tujuan Nyi Sariti mah lain ku nu kitu. Atuh barang narima warisan teh kacida ngarasa beuratna. Komo mun inget kana amanat bahwa wihara. Kih babari nu dilemur mah komo da pawadria mah jalma hade. Apan matak dijeun pangurus oge kapake pisan ku rahaya. Ngan ayeuna mah teh terang dilemur urang teh. Duka saha nu jadi pangurusna sabab bisi geus ganti. Tapi aya urusan barang mah nya. Bahwihara mah cigana moal hese sabab najan pawadria ge geus jadi teu jadi RKG ari kana urusan eta mah bisa keneh nguruskeun. Dan nu katitipan nana anjeunna keun bae teu kudu jadi pikiran. Engke lamun geus salse urang teang komo ari suratna geus aya di hideup mah. Asana moal matak hese. Cik diimai tetep tenang bubuhan geus kolot tara gugup jeung teu kejot borosot. Waktosna seueur para mitra. Teuing ka dieu heula mangga tu para wargi sarios nyambung judulna balik ti nusa kamangan dina kan 80. Mugi ka dieu heula enjing urang teraskeun dina bagian ka 82. Wilujeng kantun bae.